Puisi Hitut bagian kaopat. Jalma nu boga rasa karunya, jalma anu muncul saumpama urang atawa batur nahan hitut salila-lila. Jalma anu sangsara lamun hayang hitut tapi teu bisa dut dut dut. Jalma anu tagiwur waktu hitut boga usaha hayang ngeureunnan hitutna dina kaayaan datitut hitut. Jalma anu berehan lamun hitut hitutna sok dibagi-bagi ka batur. Jalma nu teu boga kaera lamun hitut geus tarik jeung bau. Lamun jalma anu apik hitutna sok diotik-otik nepikeun ka. Dari Telkomsel. Puisi Hitut bagian kelima. Jalma anu boga jiwa bisnis dina dut hitut manehna bari narik nafas panjang. Lamun jelma anu sial ari nu hitutna batur nu dituduhna manehna. Jalma nu boga bakat kana musik lamun hitutna boga nada dut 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 dut. Lamun jalma nu praktis lamun hitut dibarengan ku ngorong. Jalma nu boga rasa nyaah gede ka kulawarga lamun deuk hitut ngadagoan heula ngumpulna anak jeung pamajikan. Jelma nu picilakaeun lamun hitut dihareupeun maung ka jajaden. Lamun jalma nu panyakitan palebah hitut bari jeung ambeien. Jalma nu boga harta rea lamun hitut kaluar emas. Dari Telkomsel. Ranginang Bu, ranginang. Ranginang Ibu, ranginang. Kang, buatan mana ini teh, Kang? Bade Ibu, ah iya ranginang buatan Garut Bu. Upami digoreng tahnya beukah jeung rangu Ibu mangga. Nya eta abdi teh resep ranginang teh, tapi nu teu beukah. Aduh Ibu, nya gampil atuh Ibu, sok mangga Ibu ngagaleuh heula sabungkus. Ras ngagorengna entong diseunan. Insya Allah moal beukah-beukah Ibu. Dari Telkomsel. Pak, Pak, iji tas dibagi rapot, Pak. Oh, atos. Cik ningali rapotna. Tuh, dina meja. Sok canak atuh ka dieu enggak? Ya, Pak, ya. Nah, rapot teh meuni goreng kieu. Ieu beureumna meuni loba kieu. Gawe naon wae atuh maneh teh Ici? Nah, ada rapot abdi mah teu aya beureumna, Bapak. Ari ieu teh naon tah sidik tah beureum ngajeblag. Mana? Har geuning ieu mah rapot anu Bapak. Nya, ieu mah rapot Bapak basa sekolah SD. Dari Telkomsel. Mamah aya? Aya, Pak. Si Lingling aya? Aya, Pak. Si Simsim aya? Aya, Pak. Jadi sarerea ayanya? Aya, Pak, sadayana ge aya. Papah masing reuk-reuk wae, sadayana putra, papah sareng wargi-wargi papah tos araya di dieu. Lain soal papah teu regreg, nu dipihanyakalkeun teh. Nah, marane sararea aya di dieu. Ari nu ngajaga warung saha? Dari Telkomsel. Aya ku aneh eta sifat manusia nya sapi. Aneh kunaon hayam? Nya sok we pikir cing asak atuh sapi. Naon hayam? Soal nasib kuring teh bangsa hayamnya ari ti leutik diurus di hade-hade, nah ari geus gede sok dipencit. Nasib kuring ge sabangsa sapi ge teu beda jeung anjeun. Nah ari kitu kumaha kitu? Nya sok we bandungannya, apanan unggal isuk-isuk susu kuring teh nya tah ku batur-batur ku manusa teh. Dipersan we ari dikawin henteu. Dari Telkomsel. Tah, Pak. Ieu takaran obat teh kedah dituang ku bapaknya. Muhun dokter, ari sadinten 1 kali 3 sendok. Sendok naon ta dok? Asa kirang kabaca ku bapak mah. Oh, Satu kali 3 sendok tembok, Pak. Dari Telkomsel. Ari Surabi jeung hayam heula mana? Nya heula Surabi atuh, pan nu dipangheulana disebut eta Surabi. Salah, nya heula hayam atuh. Naha, pek wae Surabi jeung hayam rendengkeun, terus gebahkeun. Pasti heula hayam lompatna, da Surabi mah teu bisa lompat. Eh bisa aja si Ici. Dari Telkomsel. Tante. Aya naon Udin? Ih tante meni geulis ih. Nya geus tangtu atuh perawatan tante teh. Ya Allah, eta salira tante meni barokah. Tante eta nya sok ngeueum di minyak tanahnya. Eh si Udin sakaba-kaba sanes. Tante teh bekah kieu teh sok ngamaman pais orok sareng pepes setung. Dari Telkomsel. Bilih aki aya kapanasaran, sok sebatkeun we Ki. Aki teh hoyong naon? Ya aki mah aya kapanasaran ngan hiji. Hayang ngasaan ti kotok garing jang. Ah, aki masuk aya-aya wae. Maknya hoyong nuang ti kotok garing ari aki. Nya geus atuh ai moal ditedunan mah. Ah, urang mah rek neangan sorangan we. Ah, geus Ki, tong neangan sorangan da aki teh keur gering. Keun we, saya nu neangan nya Ki nya. Tah, ieu Ki, ti kotok garing teh. Ah, ulah diasongkeun ka aki. Sok we heula asaan laku di dinya. Mung aki ngasaan ti kotok mah. Sok sok cobaan heula aku di dinya. Geus teu nyaah nya ka aki teh. Sok buru. Aduh, bingung kumaha nyaan disangka teh nyaah, itu bingung teh kotok mung teh kumaha atuh Ki. Heeh, sok buru atuh asaan heula. Nya atuh Ki. Ngeunah henteu? Henteu Ki, pahit pisan. Ah, kumaneh bae nu cager eta tai kotok teh karasana pahit pisan. Aduh, komo ku aing ah nu gering kieu. Piceun piceun piceun. Geuleuh aing mah. Dari Telkomsel. Anak-anak. Iya, Bu. Sing sebutkeun rupa-rupa tulang. Aya tulang naon bae coba? Hek Udin naon wae coba? Tulang hayam, tulang anjing, tulang tulung, tulang taleng. Hap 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 hap. Udin, ka dieu pindah ka hareup. Angkat sampean sabelah. Naon Ibu, Udin salah naon? Bongan atuh ngajawab teh tulang ajar. Dari Telkomsel. Ih bau, Udin hitutnya. Henteu, Udin teu hitut. Ah, si Udin nih mah nu hitut teh, da si Udin mah hitutna sok loba-loba teuing. Henteu, Udin mah ngan 3 kali dah hitutna. Tuh kan, ngaku Udin hitut. Dari Telkomsel. Sahabat Rama, saatnya Cangegar. Daniel, naon anjing? Adio anjing, sia nyawa teh anjing, aing anjingnya 7 bulan kamari aing diberi anjing ku si Joni bedog anjing. Eta mah anjing, anjing halus anjing. Eta anjing teh ku aing dikukut anjing. Nepikeun kumaha dikukut? Nepi ka gedena anjing, eta anjing anakan anjing. Lah lucu si anjing, anak anjing eta teh anjing. Anjing eta mah ku aing anjing sok diadu-adukeun jeung anjing tetangga aing anjing. Saha nu menang goblok? Eh anjing, anjing tetangga aing eleh ku anjing anjing. Tah anjing aing teh atuh anjing. Kieu-kieu oge jago miara kana anjing mah anjing. Sok anjing bisi sia rek mangukutkeun anjing ka aing anjing. Anjing nu dipiara ku aing mah moal eleh anjing ku anjing-anjing lain. Ari si anjing, aing teh lieur anjing. Mana nu anjing, mana nu maneh anjing. Anjing teh geus ah tong ngomongkeun deui masalah anjing. Eh anjing rek ka mana ka dieu lah anjing. Rek neangan anjing nu model sia anjing. Eh si anjing. Dari Telkomsel. Ari aki rumah tangga jeung nini teh geus sabaraha taun? Aki nya aya we 60 tahun malah jang. Eta rarasaan aki sajero 60 tahun teh kumaha ki? Ah, asa sakedeung. 60 tahun rumah tangga jeung si nini teh asa ngan sajam. Uluh uluh, nah bet asa sajam ki? Nya ngan sajamna dina jero sumur. Dari Telkomsel. Mohon perhatian. Hapunten kasadaya pengunjung, parantos kapendak hiji budak alit namina Gogon Jaya Diranjang. Yuswana kirang langkung 5 tahunan, ciri-cirina nganggo acuh warna beureum gambar SpongeBob, lancingan pondok sabelah. Soca bolotot pangamong ureungit sareng rambutna galing sabelah. Manawi ka para pengunjung anu rumaos ka icalan putra anu ciri-cirina nembe disebatkeun, mangga candak wae di meja panitia. Perhatosan, 5 menit teu dicandak, ieu budak janten milik panitia. Dari Telkomsel. Pasihan Pak, sing hawatos, abdi teh teu acan neda Pak. Pasihan. Persaben persaben eueuh duit receh euy. Bapak bade manisian sabaraha, keun ku abdi diangsulan Bapak teu gaduh uang receh mah. Dari Telkomsel. Abdi abdi a rek naraon maneh di dieu? Abdi mah bade mirerean jalmi anu ngomongkeun kuring a. Naon kitu? Terus amun geus apa saha jalmana nu ngomongkeun di dinya teh? Rek dikumaha eta teh jelmana? Ah, aya dua kemungkinan a, rek damai hayu, rek taeun ge hayu. Naon sia? Taeun teh eta teh naon? Nya a, taeun teh damai deui. Dari Telkomsel. Naha, Kang, balanja kalapa kan Kang Dana aya tangkalna 8. Ah, nyajang bawaan ka bapak. Bapak saya hayang martabak kalapa. Mang Dadang balanja lalap, mana samarana? Ah, aya tah, laja, salam. Nah, laja salam. Mang Dadang tara masaknya. Tah bawa kalapa jang lalap mah. Nyalah, ajaran dahar lalap, aya kalapaan. Mangga, Kang. Mangga. Dari Telkomsel. Neng, dupi rorompok Neng teh tebih teh di dieu? Ah, henteu, Kang. Atuh upami kitu mah, Akang tiasa atuh iraha-iraha ameng ka rorompok. Mangga wae Kang diantos pisannya. Ngangge angkutan umum naonnya di dieu nya? Ah, ti dieu mah gampil. Nganggo angkot nomor 18. Nya ongkosna mah mung 1.000 rupiah. Tos kitu, naik we ojek. Nya kana 5 jaman lah. Ras naik rakit kirang langkung 1,5 jam Kang. Panghilap Kang, nyandak obor sarang sendal, tilu rampasan mah. Tah, tos turun tina rakit, akang mapah wae ngalangkungan 2 gunung deui, nya kirang langkung 2 dintenan lah Kang. Eta oge upami nonstop, teu istirahat. Dari Telkomsel. Neng, pokona mah lamun Neng teu narima cinta Akang, Akang mah rek nekat we Neng. Aduh, ulah baluas kitu atuh Akang. Memang Akang rek ngalakukeun naon? Yeuh Neng, lamun Neng nolak cinta Akang, Akang rek nekat ngajeleng tina gawir. Sedengkeun lamun Neng narima cinta Akang, Akang mah moal asa-asa ngagantung diri Neng. Ah, eta mah kelangkung Akang. Akang mah maot, abi mah tiasa miluran anu sanes. Dari Telkomsel. Selamat pagi Bapak. Selamat pagi Pak. SIM sama STNK-nya, surat-suratnya? Ya, ada. Sebentar. Ini Pak. Ya, Bapak saya tilang ya. Kenapa? Karena Bapak telah melanggar rambu-rambu jalan Pak. Ya. Ditilang saja ya Pak. Ini surat tilangnya Pak. Tapi kemarin aku belok di sini nggak apa-apa Pak. Oh gitu. Iya. Ya udah sekalian surat tilangnya 2 ya Pak ya. Duh, aing mah euy hanas jujur, nyaho kitu mah aing moal jujur. Dari Telkomsel. Mun kuring maot, omat dina tutunggul makam teh kudu digambaran panon. Sabab kuring mah dokter spesialis panon. Sarua urang oge mun maot teh tunggulana ku gambar jantung. Apanan kuring teh dokter spesialis jantung. Ari kuring mah bingung. Nah aku naon kitu? Dina tutunggulan makam kuring mah. Tong digambaran ah ngewa. Nah aku naon kitu? Ah era. Heuh kunaon? Da abdi mah dokter spesialis kelamin.